Kabogo datang di kabogo tuh alah soalnya lamu tadi tiang besok tara ayah tanggung jawab nak aneh cuma pungpung ker ayah di dia cina oke ayah biar teh alhamdulillah sih rek minta tanggung jawab ya harita meni tilu peting kurang tadi keluar luarkan meni nggak selale deh jor mangkat weh ayahnya mungkung ayah di dia pokok nama sih alah aing mah bangga nyusul lah main nama obuh wae mangkaninganan di teang ke Jakarta aya di Kalimantan di teang ke Kalimantan aya di imah cenah bejana di dieu cenah aya di Kang Dedi cenah oge kudu iya tanggung jawab atuh ulah dek ngagulerkeun anak hungkul sakali digulerkeun aya geus ledeh tinggalkeun weh aca rek naon datang ka dieu rasul sampes rek naon datang ka dieu ya alhamdulillah aca rek naon datang ka dieu rek neang mantan saha eta apanji sia apanji sia maneh pernah ka euceuk sia Indra kemarin Indra, wih, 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 mau kucur Ira. Ah, ieu teh panji teh keur ngelem keur ngadah kucur heuceuh harita. Keur 6 bulan helm di. Harita jol di gua leerkeun di anu teh adakeun bae. Di mana heuceuh? Panji deukeut leuwit sisi leuwit. Kusabara urang harita heuceuh? Ku gendepan kan ieu pampan deuri. Panji kitu teh lalayan teh beda keur sadar teh. Moal ieu mirip. Beda. Harita keur nyabang bon ge kiriting. Hari eta harita eceuk karasana kumaha pokona mah garunjang jang di antara nu genep nu pangeunahna nu mana de nu panglilana ieu mun ka depan harita kamu kaburu ka besekan mah sudah muda urang euy coba apanji etana di buka tuh bener buka siap etana tapi keu lah eta teh bener panji sanes apanji harita oge galuh meureun da mirip tuh harita oge nyaan batur muni keur ngaronda main bubut wae pangcuk pian mulu ngaronda kasep pangcuk pian tecabak keula bener panji teh kulitna tingali tong bener kah hanut-hanut euy bos ieu lamun ieu mah bae abina teh ah jadi cepiat teh datang ka dieu trek gudag-gudag minta tanggung jawab ka Panji. Tanggung jawab ka Panji teh. Sabarang boga salingkuhan anyar tah jeung si bule tah. Bule bolang jangan. Ada bule bolang. Mumun eta si Raya jeung si bule ari tah. Sabarang boga salingkuhan eta we cepiat di tinggal. Bule bolang aya. Ternyata barang saling ku kadinya we cepiat teh sudah tidak dihiraukan lagi. Jadi eceu teh penasaran nek nagih janji. Heeh, tapi kana mah kumaha tak kitu Kang Dedi pang coba ku eceu rayu make lagu geura panji. Sugan balik deui ka asal. Sugan balik deui. Piraku geus silap deui. Harita nu nyelepet setengah jam tiap piraku geus silap deui. Cepel nama karaos kene geningan dede. Panji. Kumaha jepia ka dituna? Kamari geus dituluykeun ku ojek tilu urang. Panyayang kene panji na mangkat. Aya kitu tiluan ku mangkal dudut teh ke jepia. Ini soalnya tuh arahnya mau gue tanggung jawab aja soalnya. Gak suka Arab, gak suka bule, gak suka tukang ojek, aduh. Udah pasti sama dah. Wanya panji nu kasep jeu dae kan nu aduh anak juri dia. Ari penting mah beda atu aurana. Aduh, aurana teh siga Amanda Mano.
bisa tepi kaki ya tanya. Kalau lebaran pisan itu ku Panji teh. Puku merdak harita ngadenge kabar tadi teh di luar. Aya apa anjeun cenah ka Kang Dedi Mulyadi? Wah, disusul ku Aisyah. Itu teh tanggung jawab. Minta tanggung jawab tu cara bahula meni kuat bentas gunung leuweung asa kala turun gunung turun lembah alamatan ninja hatori. Ari-ariuna. Bang, galus sih ngomongnya. Itu mah kumpul. Aduh. Apa juga kuat juga tangkal cau tuh dage. Kenapa gitu? Tangkal cau tuh boga jantung tapi teu boga hate. Aduh. Eta halus euy. Aduh, apa nyelir ibarat tukang cau, tangkal cau boga jantung teu boga hate. Kayak make we mung meresihanana. Urang teh jebang gelapan ongkoh coba kudu sakala rupa cul we. Geus aya nangis apa anjeun mah geus teu mungkin geus boga urang Cianjur nu geulis. Gelis kawanti-wanti endah kabina-bina gelis bawani ngajadi endah bawani tikudrat istri Kang Panji mah. Tapi lu penting mah ditia setepang sedang apa aja alhamdulillah sakyoge syukuran ka Gusti nu Maha Suci. Keun bae adi materi tanggung jawab bagi lu penting mah adi mah. Panji mah teu mungkin balik deui ka cepi asaba istri nu ayeuna mah keur geulis teh Satia. Unggal dinten ngurus Panji ti luhur sausap rambut jeung kutu-kutuna ti handap saibas dampal jeung roromehna. Ampuh eta istri-istri sajati impian Panji beurang jeung peutih. Aduh Gusti, ari mah alhamdulillah borona mah abdi teh nunungguan Panji kamari aya Satria Baja Hitam merek ngalamar ge ya geus aya ganti na nu kasep ngalempereng koneng awak mah ge meuni bodas leuwih bodas tibatan Panji euceu ayeuna dibawa ka dieu gaganti Panji bikin ngamaturan euceu beurang jeung peuting daripada eueuh panggungan mending hees jeung eta lalaki. Tobat tianana abdi mah jaan nungguan nonte tanggung jawab di Panji teh baru nama kamari ge eta nonte Kapten Amerika datang boboh ditolak nyaho Panji request kieu mah harita ieu Black Phantom. Hah? Black Panther. Oh iya ini ada. Oh ada Black Panther. Black Panther nah jadi Marvel langsung. Alhamdulillah mohon Gusti nu Maha Agung boga nama tiasa ayeuna tepian sapokana Panji mah sing sehat teras sing sukses teras eta we utamina mah sok eta. Ya Allah. Gusti. Duh, cepia. Oi. Oh. Ya, dulur. Aduh, ya Allah, teunan. Mohon atas ah. Atas si putih apa mah cepia? Ini nu anyar eta, Ceuk. Aslina. Ya Allah, mendingan aku Panji nak abdi mah digoreng toran teh daripada ku si putih mah duh. Tu naon atuh cuk? Tibang orang. Ya Allah, jantung abdi benih pindah ke punduk. Aduh. Aduh alhamdulillah.
Ucu teh geus kalaksanakeun meureun aya nama amprok jeung Apanji teh nya. Apanji teh tos kalaksanakeun dengan mantan teh. Sareng mantan teh da aya nama tos gaduh si Putih Apanji mah. Moal abdi mah moal moal rek ngababerik deui. Moal timuruan deui. Moal timuruankeun bae abdi mah rek meunta tanggung jawab ka ojek we nu kiluan teh. Teh nu mana eta teh? Aduh ya Allah, berkah, berkah. Berkah, Ce. Tuh, Ce, urang lemur teh maraju. Alhamdulillah. Ku katekunan mah Apanji tikeur leutik ngurus oray bisa jadi profesi. Alhamdulillah. Anu bisa mawa manfaat ka balarea. Ngajagaan oray leuwih utama daripada maehan oray. Nu teu meunang mah hirup siga oray. Tah, bener, Pak. Budeg. Budeg. Geus dahar hees. Leres, leres. Atau siga orai atawa hirupna siga orai luar leor we teu gaduh pamadega teu boga pamadega ya Allah dengan alhamdulillah ucu mah pantulan calin ciluncat mulang udar tina tali kolor nya kolor patu ngan jerona lulupatan urang lemur ya teh ti cijunti alhamdulillah tatang campaka tu bisa bisa mancanegara nasional luar pengetahuan biasa tentang reptil makin luas dikenal pamajikan gelis deposito na ge cu kuat eta buku deposito na cukup istri tinggali salomari eta buku na hungkul aja hungkul hungkul buku deposito tak berat aja tak ngecek ge kudu sing tekun ti ayeuna tekuni alhamdulillah ti ayeuna tekuni we teruskeun Ari Panji mah usaha tinu oray, ngajagaan oray, miara oray, gitu kan. Ari kecil mah, gitu kan. Usaha tinu ngalengitkeun oray. Apa jadi cepiat teh oray nu dihanap dilengitkeun. Oh iya, ya, bener diselepetkeun tapi kan buat kangesan diselepetkeun. Alhamdulillah pokoknya mah satu nanti kabagjaan kanggo abdi biasa silaturahmi sareng Apanji sareng akang utamina meureunan kolot lah cek paribasana mohon da ari abdi mah cek paribasana nanti gadis bukan perawan bukan apaan aya lagu ya baheula aya lagu nu ku hamil dulunya ku hamil dulu pun baheula kitu pan. Tapi alhamdulillah abdi mah. Aula mana aula aula. Pokokna sok kuat. Mohon abdi mah boro-boro jeung eta, jeung juri ge istighfar juri teh bisa ngadepkeun ka Cepiah mah. Heeh. Pokokna tenang lah, tong sieun teu boga beas. Siap, pokokna mah sok lah. Bare loba keneh. Bare mah loba. Bare loba keneh. Geus kalaksanakeun nya. Geus kalaksanakeun. Sok atuh kasih lagu cinta buat Apanji. Aduh, nu bahasa Indonesia we teu nanaon lah sok atuh. Lagu cinta. Menangis, menangisku karena rindu. Bersedih, sedihku karena rindu. Tos tika pungkur, aku mengharapkan bertemu denganmu, Apanji. Sor si Putih ambah si Putih mah aduh ya cek ya aduh cocok alhamdulillah abu abu ya mah wawu kan imah imah haji utam aduh pokoknya bingah alhamdulillah bingah itu tetepang sorong Apanji teh sesah sesah bangga untuk ulapuran ulap aku di salapan juta subscribe nah gitu pokoknya mah kedap lagi 10 juta 10 juta kedap lagi alhamdulillah juga alhamdulillah nge 135 juta 130 alhamdulillah coba lembut aja mati bahu lah nge 1 juta mah nepi menunggu abu hukum masyarakat tapi keren mah ya kehidupan nalalako insya Allah ayana uci manggih kehidupan anu anyar numungara numungara nu penting mah berkah hirup mah eta nu penting mah berkah teu kudu loba kahayang cukup sapoe 5 panggungan alhamdulillah sapanggungan 20 juta harga eta nu penting mah sehat loba duit keur naon enak sehat teu gableg duit 1000 anger we hulu lieur pamajikan nu penting mah teu kudu alus-alus hiji gelis dua anak nu beungah anak nu tilu nurut ka salaki tah eta ulah tepi ka kajadian pamajikan anak bengek, cerewet, jeung timuruan. Ribu, ribu. Jatung diri geus.
tadi ayah kejadian yang pemajuk karena cerewet. Kumaha tah? Gua andai nya tambah mereka tuh cerewet di cerewet alungkun ka sumur. Oh terus? Bisa lakina. Oh terus? Eta di sumur teh ayah jurig. Oh terus? Jurig sumur. Oh terus? Eta mah tadi di alungkun deh kaluhur ku jurig sumur. Oh terus? Cerewet gandeng ke di jero oge banjut deh. Balik deh pusingan jurig ge. Pusingan pamajikan cerewet mah tong bogo salakina. Jurig ge pusingan. Pusingan. Pokoknya penting ayah mah sehat apa anjingnya. Amin. Kan dari oge sing sehat. Lancar, ya, lancar BAB, lancar KII, lancar modal gitu lah dia. Jangan percuma itu lomba duit tapi itu bisa kisah. Salah BAB mah. BAB buang air besar. Iya. Ya, air buang air besar mah berarti lancar. Oh, berarti walungan. Enggak salah, BAB eta bahasa teh nu alus mah modal. Lancar. Udah bingung atuh duit lomba teh bisa modal mah. Enggak sok duit mah numpuk eh modal teh bisa. Ribu. Penting lancar. Alhamdulillah sadayana abdi ditepangkeun, Bu. Doakeun ta pun anak. Jalan syariatna kan sing rajin jadi ka muriling ka masyarakat mun sing aula. Pokona sing mikawelas mikaasihna sing mirip ada acik paribasana uyah man teh TS kaluhur. Buah mamua murak jauh tina tangkalna. Teng manuk teng anak merak. Teng manuk teng anak merak, teng baja teng anak anak monyet anon sih. Teng manuk teng. Teng manuk teng. Anak merak. Anak merak kawin deui. PT Pindad. Sebab Pindad. Teng teh alus ayeuna produksi PT Pindad. Oh benar. Benar, ayeuna produksi luar negeri mah teng teh loba nu leuleus. Ulale ka teh. Mentak sok dibawa ka mah erot nu leuleus ulalena mah. Teng buatan batur mah cek dulu alus mah teng buatan Pindad. Buatan Pindad. Luar biasa. Jeceng wae. Eta mah arek kagirim pisan arek ka. Eh wae jeteng bener ka bawa. Alhamdulillah pokoknya masing sarehan sadayana utamina sepuh abdi sepuh cepia Kang Didi Mulyadi aula Panji sing langkung sukses langsung nanjur langkung segala rupina dilancarkeun sadayana oge okay. Sing langkung pamulanganan ya guys memang alus cepia teh lah maju terus cepia temenang mundur sabar lamun cepia mundur pasti dikunjung bantah. Bener ya Pak? Atau luang, bukan emang. Biarkan cinta bersemi bersama Panji, itu adalah pengalaman yang sejati. Luar biasa. Masa depan tetap milik Cepia, biarkan Panji sama istri yang dia cintai. Jangan diganggu oleh jurik nu nyiliwuri, setan nu minarupa, kelong anu newo-newo. Cak. Hatur nuhun, bisa ngasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasuh. Sampurasuh.